mau menyusuri gua yang ada di Curug apa namanya, Wan? Cipatala. Curug Cipatala. Wah, kabur. Curug Cipatala. Hey guys, nah ieu teh guha ngaranna teh. Guha naon barudak teh? Cipatala. Cipatala ieu teh. Di antarana mah teh bermukim di dieu, bermukim hatewan. Nah, para toma ieu teh pro-pro teh sakieu tah. Pergi masak di dinya teh. Adat di dinya ta. Adat-adat budaya. Ah, yang minat anu ere kaluling ka dieu, hati-hati jaga bahasa, jaga tata cara. Eling we ka pangeran utama nama. Soalna di dieu teh nya, sakidana aya manfaatna nya, aya karugianna pasti. Mungkin sakitu ya, alhamdulillah. Oh baterai rek asup ka jero teh. Oh baterai aduh hese. Poe. Nya. Sare rata di nu kitu tuh. Sudah lain mah. Kan awak nanti barada kita menangnya. Menang di kitu kan bae teh. Sudah lain. Sudah lain. Jamaah sudah lain sok lihat kita sudah lain. Kapan nih nama sudah lain dia tempat nawan di antara anak gitu. Ya teh. Ngate kabeh nate aya 400.000. 400.000 jelema gitu. Ya, itu tempat bersejarah di sejarah sak itu kan. Dulunya diduduki oleh bangsa lain bangsa naonnya gitu. Bangsa merenya? Suku. Suku. Oh, suku Sundalen. Di Guha Cipatala ini. Duh, leuweur. Aya mitos cenah. Naonnya? Non mung diekspos cenah. Mung katingali ku masyarakat luar cenah kumaha tuh? Ini aku sabab ieu teh ku encan kabuka teh karena naon mitosna teh nyaeta henteu narima makhluk lain gitu. Maksudnya teh henteu narima jelema-jelema anu ngajolomi ieu tempat. Dipake heureuy. Dipake sawenang-wenang di dieu. Bahasa teh dijaga gitu. Tapi dak lamun dimanfaatkeun bari didoakeun insyaallah ya mah leres. Jadi ulah dipake teu eucreug beureunan mun dipake teu eucreug tah. Barudak. Aduh senal euy. Kunaon ieu teh cenah? Guha guha. Curug mun ka ekspos. Kunaon ieu ngeblur kiri? Masyarakat luar sababnya eta kitu. Jelema mangaruksak lah. Nang sakabehna ge ukur carita karena ku jaman ayeuna mah
dan ayah kabuktian anak ngan cuman ayah ciri-ciri di antara anak anu disebut suku Sunda Lenteh hirupna di sisi cai deket jauh cina kerimbunan hirup pikuk zaman baretokna tah di dieu teh tempat bermukimna. Terus zaman ayeuna kan jelema jarang nu percaya teh gitu kusabab naon kusabab loba wah teh eta lamun ulin di hiji tempat lain di diungkul di mana tempatna bae tah eta teh kudu bisa ngajaga lingkungan ngajaga bahasa jeung ngajaga tata cara urang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.